Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tepang deui sareng Warung Sunda 2. Tah geuning aya nu lebet. Mobil mana ieu nu lebet? Cikal, Cikal, Cikal pami teu salah mah ti Pangandaran. Ti Pangandaran mobil kalapa. Oh alah Bapak Endut, Bapak Endut ti Pangandaran. Wilujeng Bapak Endut di Warung Sunda. Ngopi mang, ngopi dieu. Tah geuning dilanjut deui ku mobil SP. Mobil SP dongkap. Mangga, mangga istirahat di rest area Warung Sunda. Hujan-hujan ngaririncik, enakna ngopi, ngopi hideung direncangan ku musik Sunda. Sok geuranan dipilih hoyong beuleum lauk, hoyong beuleum hayam aya dicobek. Aduh uwih Mang Endut bade uwih ka Pangandaran cenah. Muhun sok hati-hati sing salamet di jalanna. Dongkap deui ieu mobil ekspedisi, ekspedisi Tangerang Solo. Muhun mangga sok malampir ka dieu 3 armada tos lebet saurna aya 4 mobil. Samobil deui teh acan dongkap masih keneh di pengker. Sok istirahat bade ibak heula mangga, bade netepan heula mangga. Raos geura tah geuningan tah dongkap hiji deui. Sok lebet sok hati-hati nyebrangna kumargi tukang parkirna teu aya. Sok hati-hati mangga sing nyaman sing tenang istirahatna. Dipilih menu makanna aya lodeh kacang, aya lodeh kangkung, aya tempe. Sok hoyong sambal naon cenah. Hatur nuhun nya kasadayana nu tos mampir ka Warung Sunda. Teu kenging hilap dina angkat uihna mampir. Tos mung sakitu hati-hati angkat uihna sing salamet sing sehat sampai dengan tujuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.